Alhamdulillah wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Wa iman rahimakumullah. Sabadana Bani Israil memintakeun pituduh ke Pangeran Nabi Musa tentang pembunuhan anu terjadi di kalangan manehanana. Tapi ternyata Allah Subhanahu wa taala diparentahna justru untuk menyembelih sapi bikang gitu. Dimana tujuannya adalah untuk meruntuhkan mitos bahwa sapi bikang teh karamat gitu. Bahwa sapi bikang teh merupakan sesuatu yang mempunyai kesaktian. Anu dina bahasa urang mah teh sebat animisme teh gitu. Jadi benda-benda atau hewan-hewan itu mempunyai kekuasaan, mempunyai kekuatan. Maka tak aneh geuningan di salah sawios kepercayaan atau agama mah Tuhan-Tuhan itu digambarkan sebagai sosok dewa. Aya dewa Ganesha dina gajah, aya oge dewa Siwa siga dina orai dan sebagainya. Padahal waktu imar rahmatullah Allah Subhanahu wa taala terus menjelaskan yang manusia itu adalah jauh lebih mulia daripada binatang. Justru ketika manusia itu menghamba kepada binatang, itu pada dasarnya merendahkan dirinya dari apa yang Allah Subhanahu wa taala sudah angkat derajatnya. Nah, iwatimar rahimakumullah, lalu ketika Allah memerintahkan menyembelih sapi betina, manehanana kat menta terus dititah. Tiba lagi apa lamun dititah tapi ngalanggar Bani Israil teh kontan siksaanna teh. Sapertos pelanggaran ketika mencari ikan di hari Sabtu kan kontan nepikeun ka jadi pra. Oge kitu pelanggaran ketika mereka mengatakan lanu minalaka hatta narallaha jahratan. Kami tidak akan beriman sampai melihat Allah secara jelas. Fa akhadathum sa'iqah, terus ku auto langsung dibetak gelap. Nah, ayeuna mah kumaha carana dalam mun geus menta dititah teu dilaksanakeun pasti turun deui siksana teh. Jadi cara nate mereka mengulur-ngulur waktu. Engke-engke gitu. Naon tah cara teh diparentah pikeun nyembelih sapi bikang. Tah pada dasar sapi bikang nu mana wae ge pokona mah asal sapi eta bisa dipencit. Tapi langsung nanyakeun deui qalu da'ulana. Wahai Musa, berdoalah kepada Tuhanmu untuk kami. Nah, jadi maraneh mah tetep we Tuhan Nabi Musa mah nu teu bisa katingali. Tuhan urang mah anu katingali. Tah eta mentak aya permintaan arinallaha jahratan. Mereka tidak mengakui Tuhan lamun can katingali. Tapi lucuna, nah atuh lain ka Tuhan manehanana. Ketika aya masalah pembunuhan ieu teh mentana, tapi ngadon justru ka Tuhan Nabi Musa. Mereka justru meyakini bahwa Tuhan Nabi Musa itu mempunyai kuasa yang tidak dimiliki oleh yang dianggap Tuhan oleh mereka. Makanya mereka meminta ud'u lana, kita dicikan ai usum ai usum boga jeung itu ai usum ribut ka urang tak kitu alafna. Nah, kayu waktu mereka berkata ud'u lana rabbaka yubayyin lana. Ngulur-ngulur nanti kieu si atuh nu kumaha sapina, padahal sapi mah tiba lagi gitu nya pokona mah asal lain domba sapi eta teh geus bisa. Tapi manehanana keur ngulur-ngulur waktu embung ngalaksanakeun sugan we dibedokeun cenah nya. Manehanana nanyakeun nu kumaha rabbaka yubayyin lana mahi eta sapi teh siga kumaha. Qala innahu yaqulu kagok Allah tehnya sekalian nanyakeun hesekeun we
innaha baqaratun la faridun wala bikrun. Nah, sapina teh henteu anu kolot, henteu anu ngora, awanu baina dali, pertengahan antara itu. Begini wah namanya balam asal kabeh sapi, aya nama sapi nu kolot ka eliminasi, sapi nu ngora ka eliminasi. Kabayang ditanyaan, isuana sabaraha? Nya ka tukang nu boga sapi gitu maksudnya, lain ka sapina. Tanyaan tak ieu sabab lamun ieu sapina kolot atau sapina ngora maka tidak akan sesuai dengan perintah. Jangan begitunya mah. Nah, iwati marhamakumullah, Allah Subhanahu wa taala juga permintaan nyubayin ini. Nah, ini manusia itu pada dasarnya butuh kejelasan. Jadi kalau mereka sampai tidak mengetahui ketuhanan, tapi pada dasarnya mereka tidak bisa menghindar daripada butuh terhadap kejelasan. Ya, istri dengan kaditu bogoh, kadieu bogoh, nu butuh naon? Kejelasan. Teras deui lamun ditalak atawa teu acan, nu butuh naon? Kejelasan. Nu digawe butuh naon? Nah, upah teh naon? Kejelasan. Dibayar mah, dibayarna sabaraha, dibayarna iraha. Nah, semua juga butuh pada kejelasan. Oleh Allah kejelasan ini diberikan ibrahnya. Kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum taqilun, supaya kamu menggunakan akal. La'allakum tatafakkarun, kamu berpikir. La'allakum tatadakkarun, supaya kamu mengambil pelajaran. La'allakum tashkurun, supaya kamu bersyukur. Sareng hiji deui la'allakum namanya kuda deui. Oh tatadun, supaya kalian itu mendapat petunjuk. Jadi tipe nanti pola ku Allah dengan didatangkan petunjuk itu, maka satu akallah. Kemudian kalau akalnya sudah digunakan, dia berpikir. Kalau sudah berpikir, dia bisa mengambil pelajaran. Kalau sudah mengambil pelajaran, dia terbimbing, mendapatkan petunjuk. Oh kudu kieu, kudu kieu. Geus kitu dilaksanakeun kakara karasa. Oh nya kakara we la'allakum tashkurun. Maka hidayah ini, petunjuk ini, penjelasan sejelas-jelasnya kalau tidak pada sampai ketika kita itu melaksanakan, maka tidak akan menjadikan sesuatu yang bermanfaat bagi kita. Di Al-Qur'an ge aya we nepekeun ka oh sebenarnya kepikiran gitu, oh sebenarnya ka harti gitu, tapi catat tuh jadi petunjuk lamun teu dilaksanakeun mah kitu deui mah jadi wasilah kasyukuran lamun teu dilaksanakeun. Nah, ikhwati marhamukumullah, maka oleh Allah Subhanahu wa taala juga manusia juga dikatakan akhirnya kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi itu la'allakum tattaqun, sehingga akhir dari derajatnya itu ketika kita mendapatkan petunjuk adalah menjadi orang-orang yang bertakwa. Kaharti namah jadi nu bertakwa salamet teh karena dia melalui proses-proses itu. Proses berpikir menggunakan akal, kemudian mendapatkan petunjuk, kemudian juga dia bersyukur dan akhirnya jadi orang yang bertakwa. Nah, iwati marhamakumullah, oleh karena itu Al-Qur'an juga disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai bayin, sebagai penjelasan, hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wa furqan. Jadi Al-Quran itu adalah petunjuk bagi manusia, juga penjelasannya dari apa yang dimaksud petunjuk tersebut dan juga menjadi pembeda. Nah, ihwati marhamakumullah, lalu ketika Allah Subhanahu wa taala memerintahkan sapi nukumaha, ternyata yang diterangkan adalah pertengahan. Nah, ini di dalam Islam banyak kalimat tentang pertengahan. Ada yang disebut dengan wasaton. Kadzalika ja'alnakum ummatan wasaton, adalah umat-umat terpilih yang pada dasarnya asal katanya adalah pertengahan. Jadi kenapa disebutkan pertengahan? Karena ini adalah kata Rasul, khairul umur awsatuha, sebaik-baiknya urusan adalah pertengahannya. Jadi kalau misalnya teh korek goreng,
Terus bro-broan teuing goreng. Tak yang paling benar adalah pertengahan. Sebab namun pertengahan mah bisi bro-broan ujungna ngadon handeueul. Amas dibikeun kabeh butuh tah teh digoreng eta teh sanajan cantang sadaya jami tiasa kitu da Abu Bakar mah teu diwagel ku Allah dina nalika anjeunna memberikan seluruh hartana sebab Abu Bakar mah geus eueuh deui caresan siga kitu hanjaka we dibikeun kabeh tama aya kitu Abu Bakar mah geus iman ka Allah keur urang mah anu iman teu sapertos anjeunna tapang sae-saena ausah Tuhan tak mondek ngencreng sana teh mawa 100.000 kita mah 100.000 terus ngabea kabehanana mun diabuskeun teh sananya sana bisi budak hayang itu bisi budak cenanya atuh sabaraha 20 saeutik teuing kalaku tina 100 tah nepikeun ka anjeun teu berat ngaluarkeun teu berat ngodok teu berat ngaluarkeun tah eta ausah Tuhan teh dalam artian tidak menjadikan suatu penyesalan ketika mengeluarkan terjadi pi omong tak eta nu pangsaena ausah Tuhan. Nah kecuali kalau sudah pada tingkat geus anu moal ngemutan deui bus kabehanana tah tama lamun tos kitu berarti tos naik level. Tapi untuk sebaik-baiknya pendidikan adalah ausah Tuhan dulu. Nah ini juga ketika pertengahan sapi itu diberikan gambaran pertengahan antara umur yang tidak terlalu tua dan juga tidak terlalu muda. Ini juga dari gambaran kalau orang sadayana, jadi pertengahan umur itu adalah puncaknya, di puncak kedewasaan, puncak kematangan berpikir, kadang puncak kemapanan ekonomi dan status, bahkan dia mengalami sudah bertemu dengan generasi sebelumnya ibu bapaknya dan juga bertemu dengan generasi sesudahnya. Jadi itu pangsaena umur. Ngomong bapak gini yang panjang umur yang pondok. Yang panjang yang pondok pertengahan tas saya Mas. Apa tarasana sabaraha yang panjang teh gitu. Panjangnya sabaraha. Nah, ternyata di dalam hadis disebutkan yang panjang umur itu 60 dan 70 tahun. Anu pertengahan sabaraha? 40. Jadi 40 kahandap itu disebutkan sebagai masa pondok umur. Mun aya nu ngantunkeun teh can 40 teh disebutna pondok umur. Teu neungah 30 kan aya masa akil balik teh acan. Itu disebutna teh pertengahan. Anu 40 kaluhur teh tersebat panjang umur. Batas kebiasaan keumuman cek Rasul 60 dan 70. Lamun anu 60 70 nyungkeun kana panjang umur. Berarti itu tes nyungkeun bonus. Bukan bonus. Sebab akmaru ummati baina sab'in wasittin. Umur-umur umatku itu antara 60 dan 70 tahun. Nah ini adalah usia pertengahan 40. Juga ketika Nabi Muhammad SAW diangkat menjadi Nabi adalah umur 40 tahun. Nah iwatimar rahimahumullah, maka usia itu adalah misteri bagi kita. Tapi itu suatu yang jelas gitu. Ya, usia teh terang orang iraha ngantunkeun tapi jelas bakal mau. Usabab urang sadana jelas bakal maot tapi teu apal iraha maotna mata tong nunda-nunda parentah Allah supaya naon supaya urang sadayana dina nalika dipunutna bukan dalam kondisi menunda-nunda perintah Allah. Jadi mun sate kelah salat mah tak entong kitu gitu bisi da urang teu apal samemeh urang ngalaksanakeun salat teh dina kaayaan urang sadayana ngantunkeun. Tapi lamun tos salat mah terus urang dikesakeun ngantunkeun teh teu aya nu kakantun tina salat urang ku akibat kelalaian. Qul qawli hadza wa astaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.